Wilujeng Sumping di Basisir Dharmaraja, Bendungan Jati Gede. Jalan penghubung Dharmaraja Wado, anu tos 10 tahun kakeumku cai bendungan, ayena katingali deui, tiasa dianggo deui. Urang cobian dui ka ujungnya, dui ka mana ieu ayena cai teh. Parah pisan ieu saatna bendungan Jati Gede teh nya, anu biasana palih dieu teh katutup ku cai nya, sapertos lautan. Ayeuna mah gararing. Ieu ka palih dieu aya jalan ka Nangkod nya. Nangkod mah sapertos rada jangkung eta mah nya, rada jangkung dataranna. Ke urang ka palih dieu nya ayeuna mah ka ujung heula. Terang-terang deui ka ujung heula. Mane garing pisannya. Cai anu biasana upluk aplak sapertos lautan, ayeuna mah kanteun sakedik anu nyalengkom hungkul. Ayeuna urang tingali jalan anu ka Nangkod ka palih dieu nya. Ieu oge kakeueum nya, di palih dieu kakeueum. Biasana sok katingali sakedik dedaunanna ieu teh nya. Berarti ieu turunna teh sekitar sabaraha meter nya cai teh. Surut sekitar kurang lebih 12 meter ieu nya, surut jangkungna. Upami ujungna ujung cai nu biasana hampir sampai ka ujung tadinya nu aya warung di payun teh aya sakola SD paidinya teh ayeuna mah berarti kirang langkung bade sakilometer nya, bade sakilometer berarti majuna cai teh dugi ka ujung ayeuna di payun teh kakeueum nya paideuk, tapi tiasa kene dianggo jalanannya. Sanajan tos kakeueum 10 tahun tapi tiasa kene dianggo. Ieu kapalih dieu upami dinten Minggon mah nya. Hari Minggu, weekend, Sabtu Minggu rame kapalih dieu teh nya. Seueur anu ameung, seueur anu ngusep, komo ayeuna mah nuju rame ngalatutut nya. Liburan teh seueur anu ngalatutut di palih dieu teh. Kurang mapai jalan ieu deui ka ujung, katingali ti palih dieu seueur motor duka eta teh motor pengunjung atawa napi anu museup atawa napi padamel di eta di jaring ampung nya. Urang tingali we nya sabab masih aya kene jalan anu tiasa dilalui. Kondisi saatna bendungan Jati Gede ieu teh berpengaruh pisan kana kaayaan lauk. Tos seueur nelayan anu ngeluh ayeuna mah susah pisan ngalah laukna. Sabab caina makin surutnya makin sakedik. Tos sababaraha kali ngadong kapan bandar lauk anu di Wado anu sok biasa nampung ti nelayan. Ayeuna mah kosong wae teu aya wae. Saona teh sesah pisan. Tangtos atunya da caina oge kantun sakedik, panginten laukna oge mancing ka ditu ka caket pintu air pangintenya anu masih seueur keneh caina. Thank you.
Nah, mana tebing ngalihna ka dieu? Oh, gitu. Oh. Tadi teh di teh aya kene hiji warung anu ieu. Manawi teh teteh biasa. Oh, gitu. Pas ningali hoyong ka pai dieu, ieu teh nah bae warung teh. Nu ieu ieu mah nu biasa cet hejo. Apa cecet ieu mah naon ka dieu? Deh, warung gedeling malnya. ya Amanda Mae Sentosa. Terus kamari kita sih teh ngari ka dia teh teh kada sesah jalan teh. Oh gitu. Sedeet berarti nya. Jadi mah sendi jadi naik. Jalan roke ne. Oh gitu. Segera ngalain tuh ka dia jalan. Jalan oge, sasak oge terus nongeng kemarin. Oh gitu? Daripada tahun beli cilaka kan teh. Mohonnya. Di jerok tadi itu kalau mana tuh ayah deh tutut na? Untuk masak ya. Untuk masak. Saya nunggala. Eta naon? Eh ini sana tutut naon gini ini? Kijing. Kijing. Wow, nukia. Raus nuk ya? Oh gitu. Can pernah kan makan nuk ya? Di Balado. Oh, sana sarang itu tuh naon teh kerang hijau apa tas gitu? Iya, kerang hijau. Udah lihat gitu teh. Oh gitu. Yang naon teh yang kelapa. Biasa tuh katunya gitu tapi bukan alat kieu mah upami pan kijing maragong geuningan tak nya ieu mah cenah sabertos kerang ieu mah bareng parada. Oh teh yang teh manis teh nu panas hayang teh manis-manis keduh antangin teh aya hayang. Iya, kamu kok. Kok dia? Itu beri dia tuh.